Imah karasa beuki rilegan, beuki tarik. Lila-lila inggeng lir dioyageun satakerna. Kebur seuneu nyamber. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui baraya Kang Has di mana wae ayana. Wilujeng patepung lawung dina channel anu maneuh Kang Has ngamumule basa Sunda. Dina ieu waktos insyaallah Kang Has saja ngadugikeun hiji carios fiksi mini basa Sunda kalayan judul Jajaten Ninggang Papasten. Wilujeng ngaraoskeun nyangakeun kasepuhan. Mega berem surup nagus burit ngalang layung panas di pikiran cikur jangkung jahe kuning. Geus ilahar narima tamu pepetingan. Malah mah arang pisan aya nu datang pabeberang. Kajaba nu tatamba biasa. Ieu syarat-syarat sakumaha kasauran Mbah kamari. Cenah bari masrahkeun rampe katut pasaratan liana. Sapuratina. Sakumaha kasapukan. Kami tetanggung jawab kana mamalana. Cekeng bari laju sila menekung. Biwir kunyam-kunyam mapatkeun jampe pamake. Teu poho merulukeun menyan kana parupuyan keur ngundang sabang-saming lelembutan panitahan. Tamu jempe teu lemek teu nyarek. Katingali paromana bangun seber. Basa imah karasa ririeugan. Dipirik angin nudu mandakan seah teu puguh dengekeunana. Anjing bebaung patembalan awor jeung bating kareakna kaak mapag siluman silemin marakayangan. Lalaunan foto nu geus disayagakeun teh dideukeutkeun ditelek-telek bari dijampean. Ayeuna geus lain waktu na ngabolaikeun pamaksudan. Cekeng bari ngareret ngingetan. Katingali tamu nunggukeun sirahna panceg kana pamaksudanana. Jampe beuki murudul digalontangkeun ngapungkeun baruang kasasaran. Imah
karasa beuki riregan, beuki tarik. Lila-lila inggeng lir dioyageun satakerna. Kebur seuneu nyamber. Ampun. Cag baraya sakitu anu kapihatur carios fiksi mini kalayan judul Jajaten Ninggang Papasten. Kumaha tiasa kacangkem inti masalahna. Pangemut mah nonggerak pisan. Namun bilih mah aya nu tacan kacangkem, insyaallah ku Kang Has sejadi pedar. Nyangakeun kasepuhan. Eces pisan dina awal carios. Tangtosna iya nyarioskeun anu sok nambaan, anu sok dipuntangan dina nalika aya masalah. Mung panginten nu tatambah khusus mah pawewengi sarumpingna teh. Kajabi anu tatama biasa, tatama siang gesok araya. Geuningan nu sumping kasih embah teh gaduh maksad awon sejak ngabaruang hiji jalmi. Si embah kalayan percaya diri saya agak tur siap nandangan mamalana. Namun di akhir caritana malah malikan. Geuningan anu dibaruang teh langkung siap, langkung sakti istilahnya. Aduh akhirnya malah si embah anu perlaya. Kitu panginten cariosna basajan pisan. Mugia janten pangbeberah kana manah sadayana. Hapunten sanes kanten kakiranganana kalayan dipungkas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.